Baru dah koyak ke kocan datang biasana geus puguhan geus nongkrong we si Andi biasana si Andi sok pangheulaan si dia teh da eueuh nya mah teuing ka mana ini orang nyanyi heula namanya baru dah biar lah naon eta we geus biasa kurang dinyanyikeun kabogoh anyar teh eta siap yo geus 5 bulan kuring bobogohan salah kan age. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keremalan atuh anjing seteh. Betul nanya teh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tong tarik teh atuh alabatan kanu bonge ka aing teh. Nanya puguh sama torek atuh tok. Lain deui urang mah si eta ka mana euy wayah kieu can dibawa si Andi. Teuing da biasa nama si Andi mah geus pangheulanna wae unggal poe wayah di dieu wayah kieu di dieu mah. Heeh, kayak lain jeung bejana kamari cenah si Andi kabagian hayam 5 bantuan ti Pak RT. Maneh kabagian teu? Teuing aing teu apal teu kabagian euy. Heeh, cenah bejana mah. Naon? Mahanya. Si Andi ngabageran hayam 5. Naon si Andi Dia mah banyak sih euy. Bener si Andi mah kurang hanyir si Andi mah. lain ngabageran hayam 5 kabagian hayam ti Pak RT 5 Nu Pak RT hayamna. heueuh ti Pak RT Ah bener geus parah budak teh eta mah. Hayam-hayam wae dilentud. Ah geus ditanggal ku aing. anjing Para rubuh kitu budak eta. Men cerkut wae hayam oge. heuh jigeula anjing Lieur lieur anjing ke Bandung anu kitu mah ayam teh dek nyatu. Genep kunaon sih teh setting dah setting nyatu. Iya bener si Andi ajar kut hayam teh bener ini cek barudak teh ya. Sia kapangi ayeuna mah cek barudak keur ngajar kut hayam teh ye. Resiet di mana menang info aing ngabegeran hayam? kumaha rasana di ngabegeran hayam? Ari sia aing nanya ka ditu maneh ngajawab ka dieu. Nah atuh maneh geus teu payu ka awewe dugi ka ngabegeran hayam. Saha anjing saha nu ngabegeran hayam? Aing mah keur marab hayam, lain keur ngabegeran hayam sia. Sia mah teu nyambung. Geus enak mau beli rokok ya. Siap. Sabaraha batang? Sebungkusin ya. Siap. Kirim coklat. Oke. Cok nyatu, Bal. Aing disangka ngabegeran hayam keur marab hayam ge. Lain deui si Andi ka mana? Wah, dia budak teh anjing geus berang kieu biasana manehanana nu tara liar teh dia geus nongkrong mangheulana. teuing euy teu apal aing si Andi teh Ka mana nya? jiga nama ngarit jiga nama Teuing mau ngarit punya bogaan domba. bogaeun nu batur Si anjing teu bogaan domba he kalah ngarit jangan gitu. anjing dulu koplok geus datang deui wae jelema gelo koplok geus moal waras anjing ngobrol jeung eta geus moal nyambung anjing balik sih mah. Udah anjing. Assalamualaikum. Tah, gitu jawab. Assalamualaikum teh atuh. si anjing nya naon nu dirasa ieu jelema Wah, teuing anjing rudet sih eta mah. Aya rokok mah aya rokok. Tah, rokok mah. Dia teh si Andi pamere. Ya, rokok tah, rokok mah. kami ning kene kieu tah lamun kieu nyambung euy ka urang bae anjing Oh, ya teh rokok teh si Andi toh. Benernya si Andi teh kabagian hayam ti Pak RT. Nya bener nih. Si Andi teh keur ngabegeran hayam asli katingali ku panon sorangan ieu mah keur ngabegeran hayam dina hanapeun tangkal mangga. Enak pisan atuh nya ieu. Aduh. Astagfirullahaladzim. Mantap ieu Mas. Mantap beuki parah anjing kumaha ieu? anjing sarua ini jangar kana sirah gong Nya ka mana si Manto ditah meuli rokok nepi ka wayah kieu ku can datang wae. Dang geus teu pararuguh engah. Si Manto teh di warungna.
bawa kalah ke tongkrongan gitunya kabar udah pesasari mah waya kieu masuk di tongkrongan sih mantu teh yang oh itu tuh gening ketinggal iya si mantu tadi dia di barudak nih dak kelakuan si Andi mah ulah ditarurutan ngabegeran hayam teh kumaraneh teh omat atuh maraneh mah begeran domba kali-kali entong meri naon we Anjing. hayam wae atuh Kaleuwih parah Bagong. ari sia kalah ke mana ku aing teh meuli rokok kalah ngajedog di dieu beres di beres naon hayam nak mangga ye isuk deui mah di kali-kali atuh maneh teh ulah hayam wae entong domba meri naon we ulah hayam wae atuh ari sia ngomong-ngomong aing ngabegeran hayam anjing teh koe ribut anjing naon eta naon tong miluan gelut mana emang geus di tong miluan gelut jembalan kok miluan balat mana emang geus ah teu pararuguh kitu tong miluan mana kan antep nu rek galut mah antep anjing mah jadi orang nugrek galut Bagong. anjing geus koplok tong geus tong galut geus tong miluan geus siap ka dia nama ka dari geus ka dia buru-buru ka dia aing naon kala galut ieu anjing naon teu rame aing nongkrong teh geus aing merek balik di geus era Mas ada duduk aja dah. Nah, kumaha tadi atuh? heueuh tadi teh ku aing teh meuli udo di Simanto teh nepi ka wayah kiwari can datang aing galah ngajedog di dieu jeung naon bieu ngobrolkeun cenah aing ngabegeran hayam anjing teh maksudna aing penasaran di situ ku aing Anjing tadi kieu, pan kamari teh kieu maneh tadi teh pas nongkrong teh ka urang teh nanyakeun pedah cek urang nya si Andi mah kabagean hayam 5 ti Pak RT meureun gitu. dedengean manehanana mah ngabageran hayam Pak RT marah cek aing geus eta mah geus moal nyambung aing ge moal balik ngalayanan nu kitu mah geus we nama keun bae antep da kumaha teh da balad urang keneh keun we da aing penasaran anjing itu ulah nyeta maklum anjing da situ mah geus kurang reungeu kurang reuneuh semua nyambung keun bae wah ayeuna kurang lalu lah situ anjing aing eta meuli udud-udud teh ka beulikeun atuh ka udud ku aing kana bisa ku sariga we dia meureun dikarenyotan anjing ke di dieu anjing paingan tadi teh si Manto teh mau rokok ka dieu teh cenah mah pamere mana di eta teh duit rokok di aing duitna teh ditah meuli udud tadi ku aing ku aing dicokot lah anjing tuh anjing Gerapa ralik sia teh atuh naon garelut keneh ti tadi di dieu ieu teh gerapa ralik era batur jeung gelut wae mah tuh aing anjing cerkelan berak anjing sok anjing sok naon ya berarti kan deh kata-kata hari ini bos kata-kata hari ini bos capek anjing kah sok play 15 tuh Pak, pandedenya udah